lain aja doang teh kurang kurang kayak ini om. Si Soleh, doang ke si Soleh. Amin dulu jam. Suara naon eta? Goblok suara itu. Beda deh ahlinya dupanya hon. Kira-kira lamun digolekeun mah kitu. Begitu malaikat turun nepi ka dieu. Tapi naon? Jeung malaikat teh Gusti, kaula geus nepi ka kampung Salawi Gusti Guning Ho. Oh, jelema na ragung Gusti ragung. Lubuh. Peluh. Awewe na Gusti menikah nulis saware kalau ba nama geuneu Gusti ejo kudu kumaha Gusti abdi ayeuna sabeuh dosana sakabeh jelema nu tolak peuting ayeuna di kampung Salawi di musala al ikhlas ieu nini kumaha keun Gusti maha kudu ulah sia mah ceket sagala cabut dosana ibulah mana Gusti nyabut nah tina suku na udah ya tina suku na oke pese Gusti kunaon karomehon kira kudai sedera romehon sanes romehon ku penyakit Gusti kaulah bakal hese nyabut dosana lamun jamaah apa nih ayo macan macan istighfar dengan berjamaah astagfirullah istighfar pabarengan malaikat sibuk ngapagikeun goblok jomet tadi kan ngomong ya emang iya penantiannya malaikat gitu ya malaikat ngomongin jomet ngapagikeun rahmat ayah weh ngapagikeun jomet ngapagikeun rahmat dibagi ku malaikat beres ngabagikeun rahmat ngabagikeun rahmat malaikat malaikat sibuk nyebutan dosa urang sararea amin dosa leutik dicabut dosa gede dicabut nu teu karasa dicabut nu dihajak nu teu dihajak dicabut naonana hah naonana seblak oh, jadi seblak dosa nak dicabut ku malaikat ku bawa ni pinuh ye jamaah penting ayona Gusti kuning heueuh urang Salawi teh loba dosana Gusti ini berat kieu Gusti dosa urang Salawi kudu dikamanakeun dia dosa di papanggul ku ambi berat Gusti berat nah kudu dikalawongkeun Gusti ulah siapa sih kaburuan kajalan atuh Gusti ulah siapa sih macet kemanakun atuh Gusti bikin wei kajalan mah mantok tinulah namanya ngaji beres ini molotot kaya ini bermain kaya kali atuh daripada siapa lagi mawa dosa mah mending tiga beres oh siap dia 3 jam 12 siap siap 3 jam 12 siap 3 jam 1 3 jam 2 Alhamdulillah atuh minimal balik projaban penting ayeuna urang dihampura dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Keistimewaan yang pertama, Pak. Yang kedua. Saha manaha? Meru meuleuh jadah. Cicing mana mah teu dibayar. Lain aya nu wan teh budak-budak aya ieu.
sing soleh, doakan sing soleh. Amin gitu jang.